Oke, assalamualaikum, waalaikumsalam, salam pandai basi Mang Jawing, simpang Taman Bunga, Kampung Leuweung Datar. Seperti biasa, urang kereuyeun deui, caplokeun deui, pokokna mah bongol terus dam bongol. Alhamdulillah ya, pesanan kedah rada salabarnya, alhamdulillah. Name kantun finishing, kantun finishing, kantun finishing. Alhamdulillah sakedap rengse, insyaallah sakedap rengse. Pokokna mangkin ku abi di kabaran. Kantos rengse. Nya tuh. Alhamdulillah, alhamdulillah tuh. Pokokna mah dikereuyeun we. Keun masalah tayangan merosot mah, nu penting mah nu marasan bedog loba. Tuh. Teu ngaruh tayangan merosot oge. Pokokna mah si Adam cenah neungeul terus. Tuh. Kereuyeun terus tah ngali. Ah, ieu pemuda, pemuda idaman, pemuda Pancasila. Oh, pejuang, mantap pejuang dah ieu. Lain, lain, lain pemuda Pancasila. Lain. Pemuda Panai. Pemuda.